Bismillahirrahmanirrahim. Kersana Neng Siti Najmi hadir panginten sareng keluarga kersana anjeun dan anu kacida sayana. Maksad bade kawis mikanya ka hideup nutami keluarga besarna angka sumpi kaya tempat teh anjeunna bade seja nyanggakeun pangkhidmah panglamar ka hideupnya atas nami A Najmi panginten. Ka kersana Neng Siti ieu mah kak me ka kuping kasadayana hoyong diwaler. Apana ieu mah bade naros. Bilih aya pameget anu kantos sumping sadacan anakmu aya henteu. Aya henteu. Aya, ayeuna anakmu sareng keluarga sumping ka ieu tempat bade nyanggakeun salam panglamar kamu Neng putra bapak bade ditampi wae. Ah, cik tadi tato. Ibu na, itu. Nana kasmana panginten nembe tos ka kuping Neng, apa na? Bilih da pangintennya banyak. Panginten murang kalihna teu uninga, apa na teu uninga? Bilih aya pamaget anu tos sumping ti payun. Sateuacan aya Najmi kitu panginten. Bade naros we kantos aya pamaget anu kantos sumping. Daya. Ayeuna panggitan Najmi kaya tempat bade nyanggakeun panglamar utami ibuna bade sami nanti ditampi bade. Alhamdulillah Pak. Tiluanana parantos ku abdi ditaros walaranana sami nengna ibu ramana alhamdulillah nampi salam panglamarna. Ayeuna murang kali sareng murang langkung manggeukeun tali kaduluran hiji eta. Anu kadua wabil khusus ka Neng ka Najmi wabil khusus panten ieu. Ieu teh hiji panginten nyana asmana pribadi keluarga dua keluarga nu jembar nitipkeun ieu mah nitipkeun. Hitbah teh nembe proses ieu teh, nembe kembangnya teh acan janten buah. Anu wabil khusus panginten Najmi supados regreg urang tos gaduh cecepengan Neng Siti sami regreg tos gaduh cecepenganana panginternya. Maksud teh kieu panginten sepuh ti abdi dari sepuh mah ageung kanyah na maksud teh kumaha ketika urang-urang kali pada tos hibah urang sing langkung waspada Bu apan bae cenah geus dihibah yeuh baju mere ka mana ge ulah dipasikeun urang kali mah teh acan halal leres justru ketika panginten hibah tadi ieu teh nembe kembang teh acan janten buah titip kasadayana urang nyepeng amanah ti kedua belah pihak masing-masing katanannya anu mudah-mudahan panginten tina kembang sing enggal janten buahna buahna sing asak sing amis sing karaos nikmat amisna kitu tah sing janten kadituna ngabuah rumah tangga anu rumah tangga sakinah wada waroma utami para wargi sadayana panginten atas nami keluarga di tempat hatur nuhun kana kasumbingan anak utami kalebet panginten paripaus upami domba mah dicangcang teh ku tambang sumuk panginten ari jalmi mah mangga nawiskeun kanyaah nawiskeun kadadar utami nyanak asma panten neng mah moal ditingali neng salim neng tahan. Yeah.
mu'minin wal mu'minat rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.